Di rong Kabawa Palit di Nagulli Dagna Cai Walungan salah seorang lalaki Tan kapalrusaha-sahana Kapanggih tilar dunia yang saya dinaatumpukan runta di Walungan pada uruun Kecamatan Majaraya Kabupaten Bandung Woi Kemis berang data layte dibawa karena rumah sakit sertika asih Kota Bandung piken di otopsi. tah walungan pada ulun di Kecamatan Majalaya Kabupaten Bandung tempat Hiji layyon alakikitan Kapal Rusa Saana Kapanggi kedua urang pagawai industri dirong korban Kabauwa Pali Dina gulidaggnacaiwalungan lantaran se beberapa eeka tukang Majalay K ke Mcaah eta layon T Kapanggi nalika dua urang pagowai pabrik Kermemeres runta duana ruasnenjo layon yang sang Turta Palo jeung runtaahanda pensasak pabrik pada harita saksi laporan ke security pabrik tapipiK pamustunga polisi di sektor majaraya ngadeg-deg ka eta tempat kejadian perkara Lumasarkansi pemeriksaan sahan tim Innapis Polesta Bandung dinawak layon teka Panggita tun naon-naon petugas ineken korban tila Dunya Ballukar Kabawapali Dina gulidaggnaiwalungan Cida Ulun Setelah terjadi uh, peristiwamayan tepatnya di sungai pada ulun desa pada ulun di Majalaya pada pukul atau diketahui pada pukul 08.30 oleh dua orang saksi yang merupakan e, karyawan da, dari salah satu perusahaan yang petugas polisi ngegerok ke masyarakat anu rumah anggota keluargana sangkan sagancangna laporan ka petugas polisi sektor Majalaya lay akitan Pugusa sanaate satu Lian di bawahwa Karma sakitt sertifkasi Kota Bandung piun diotopsi Yuna Kuniawan Bandung TV.